Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan pembahasan mengenai ilmu fikih di dalam kitab I'anatul Talibin ala madhab Syafi'i berdasarkan madhab Imam Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Gusti Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapar nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapar nikmat alit di akhirat. U'allifu abdi nyusun kana ieu kitab dalam arti memulai perbuatan yang baik, termasuk menyusun kitab ini dimulai dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wal ismu sareng ari ngaran isim eta mustakun dicitak minasumu tina lapad sumu, wa huwa halna ari lapad sumu eta al-ulu hartosna luhur, la minas wasmi sanes tina lapad al-wasmi, wa huwa halna ari al-wasmi eta al-alamatu ciri. Wallahu sareng ari jenengan Allah eta alamun ngaran lidzati pikeun zat al-wajibil wujudi anu wajib ayana. Wa asluhu sareng ari asalna lapad Allah eta ilahun, lapad ilahun. Wa huwa halna ari lapad ilahun eta ismu jinsin, ngaran jinis likulli ma'budin pikeun tiap-tiap anu disembah. Summa urifa tuluy dima'rifatkeun naon ilahun bi al kulapad al, wa hudhifa sareng dibuang naon al hamzatu hamzah ilahun sehingga lahun masuk al jadi Allahu. Summa stu'mila tuluy lapad Allah diangge fil ma'budi dina anu disembah bihakin kalawan sabenerna, wa huwa hana ari lapad Allah eta al-ismu ngaran al-a'zamu anu agung indal aktsari mungguh kaseseueuranna pendapat ulama. Dalam arti ismun dalam lapad bismillahirrahmanirrahim, bismi itu diambil dicitak dari lapad sumu yang artinya tinggi, bukan dari lapad wasmi yang mana wasmi itu artinya tanda. Sedangkan lapad Allah adalah sebuah nama bagi zat yang wajib ada, yang mana asalnya lapad Allah itu adalah ilahun, yang mana ilahun ini adalah nama jenis bagi setiap yang disembah, ilahun. Terkemudian dima'rifatkan ilahun ini dengan al, kemudian ilahun hamzahnya dibuang lalu dimasuki al sehingga menjadi Allahu. Terkemudian lapad Allah ini dipakai pada zat yang disembah dengan sebenarnya, yang mana Allah itu adalah nama yang agung menurut pendapat kebanyakan ulama. Walam nusamma sareng teu dingaranan bihi ku lapad Allah saha guairuhu selain Allah, walau ta'annutan sanajan pikeun nyebabkeun kabingungan. War-Rahmanir Rahimi sareng ari lapad Ar-Rahmanir Rahimi eta sifatani sifat duanana buniyata anu diadegkeun duanana lil mubalaghati pikeun makna mubalaghah ngabangetkeun pikeun sesuatu anu lebih. Mir rahima tina lapad rahima. War-Rahmanu sareng ari lapad Ar-Rahmanu eta ablagu lebih bilaga minar rahimi tinimbang lapad rahim. Lianna ziyadatal bina'i karena saenya na tambahna adegan eta tadulu nunjukkeun ala ziyadatil makna kana tambahna makna. Mana Ar-Rahman itu terdiri dari ra, ha, mim, alif dan nun, ada 5 huruf, sedangkan Rahim itu cuma 4 huruf, ra, ha, ya dan mim. Wali kaulihim
sareng karna ucapanna ulama Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimul akhirati. Rahmanud dunya wal akhirah, maha welas asihna Allah di dunia sareng di akhirat, wa rahimul akhirati, sareng maha welasna Allah di akhirat. Sehingga Ar-Rahman itu lebih bilaga tinimbang Rahim. Penjelasannya bahwasannya lafaz Allah Subhanahu wa taala itu tidaklah dipakai untuk menamai selain zatnya, selain Allah sendiri. Walaupun itu hanya untuk membuat orang lain bingung, itu tidak pernah terjadi. Maka yang berhak, yang layak untuk dinamai Allah Subhanahu wa taala hanya Allah Subhanahu wa taala sendiri. Sedangkan Rahmanur Rahim itu adalah sifat keduanya, yang mana keduanya ini dibentuk untuk makna mubalaghah dalam arti melebihkan dari lafaz rahimah. Sedangkan Rahman itu lebih bilagah daripada Rahim. Mengapa? Dikarenakan Rahman ini 5 hurufnya, sedangkan Rahim ada 4 hurufnya. Sedangkan tambahnya bina itu menunjukkan kepada tambahnya makna. Hal ini juga dikarenakan sebagaimana ucapannya para ulama, Rahmanud dunya wal akhirah, maha pengasih di dunia dan di akhirat, wa rahimul akhirah, dan maha penyayang di akhirat kepada orang-orang yang beriman. Alhamdu ari sadaya puji anu opat, kodim ala kodim, kodim ala hadis, hadis ala kodim, hadis ala hadis, eta lillahi tetep kagungan Gusti Allah. Allazi zat hadana anu nunjukkeun Allah ka urang sadayana, aidallana maksudna nunjukkeun Allah ka urang sadayana, lihadza ta'lifi kana ieu nyusun kitab. Wa ma kunna jeung henteu bukti abdi sadaya eta linah tadia menang pitunjuk sa abdi sadaya, laula an hadana Allahu, laula an hadana, lamun henteu yen nunjukkeun ka urang sadayana saha Allahu Allah ilaihi kana ieu nyusun kitab. Segala puji, baik itu pujian Allah kepada zatnya, pujian Allah kepada makhluknya, pujian makhluk kepada Allah, pujian makhluk kepada makhluk, itu hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga sudah dibahas pada video sebelumnya bahwasannya yang namanya makhluk jangan merasa dirinya terpuji walaupun harus melakukan perbuatan-perbuatan terpuji, tapi jangan merasa dirinya terpuji dikarenakan yang berhak memiliki pujian itu hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah zat yang telah menunjukkan kepada kita semua untuk menyusun kitab ini, dan tidaklah kami ini mendapatkan petunjuk jikalau Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menunjukkan kepada kami untuk menyusun kitab ini. Walhamdu sareng ari lapad alhamdu eta huwa ari lapad alhamdu eta alwasfu sifat bil jamili kalawan kasayan. Wassalatu sareng ari rahmat wahiyahan ari as-shalah minallahi ti Allah eta ar-rahmatu rahmat al-makrunatu anu dibarengkeun bi ta'zimi kalawan ngagungkeun. Wassalamu jeung ari kasalamatan ae at-taslimu maksudna kasalamatan min kulli afatin tina saban-saban pancabahaya wa naqsin sareng kakurangan eta ala sayyidina muga tetep ka panutan ka junjunan urang sadayana Muhammadin tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulillahi anu jadi utusan Allah likafati saqalainil jinni wal insi pikeun sakabeh dua golongan nyatana golongan jin jeung golongan manusia ijma'an kalawan kesepakatan ulama. Wa kadza jeung eta tetep seperti ieu sakolain jin wal insi al malaikatu ari malaikat alama netepan pendapat qalahu anu
nyarios kana ieu pendapat sahajamun muhakkikuna seseueuranana ulama ahli tahqiq. Wa Muhammadun sareng ari Muhammad eta alamun ngaran mangkulun anu dipindahkeun min ismil maf'uli tina isim maf'ul al mudha'afu anu distasyidan mimna maudu'un anu dicawiskeun liman pikeun jalma ka surat anu seueur naon khisaluhu tingkahna jalma alhamidatu anu terpuji sumia dinamian bihi kalawan Muhammad saha nabiyuna nabi urang sadayana sallallahu alaihi wasallam ilhamin kalawan ilham minallahi ti Allah li jaddihi kakena kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyatan Abdul Muthalib war rasul sareng ari rasul eta minal basari ti golongan manusia zakarin laki-laki hurrin tur merdeka uhiya anu dipasihan wahyu saha ilaihi basar bisar'in kalawan muwasara wa umira sareng diparentahkeun saha basar bitabelighihi kana nyampekeunana eta sara wa illam yakun sanajan teu buktos lahu ka itu basar naon kitabun kitab wala nasohun sareng teu buktos tulisan kayu sa alaihi salamu sapertos Nabi Yusa alaihi salam. Fa illam yu'mar maka lamun teu diparentah saha basar bitablighi kana nyampekeun sara pan nabiyun maka eta nabi ngaranna war rasul sareng ari rasul eta abdulu langkung utama minan nabiyyi tinimbang nabi ijma'an menurut kesepakatan ulama wasoha sareng sahih naon khobarun hadis anna adadal anbiya'i kana saenya-nya bilanganna para nabi alaihimus salatu wassalam alaihim eta muga tetep ka para nabi as-salatu ay rahmat wassalamu sareng kasalamatan eta mi'atu alfin 100.000 wa arba'atin wa isruna sareng 24 naonana alifan rebuna dalam arti 124.000 jumlah para nabi wa anna adadar rusuli sareng saenya-nyana bilanganna para rasul eta salasu mi'atin wa khamsata asara 315 rasul. Penjelasannya adapun lafaz alhamdu itu merupakan sifat yang baik. Sedangkan sholawat yang mana sholawat ini jika dari Allah itu adalah rahmat yang disertai dengan pengagungan dan juga keselamatan, yaitu keselamatan dari setiap bencana dan kekurangan semoga terlimpahkan kepada junjungan kita semua Nabi Muhammad SAW sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh daripada dua golongan jin dan manusia menurut kesepakatan ulama. Begitu pula kepada golongannya malaikat terhadap pendapat yang dikatakan oleh kebanyakan ulama-ulama muhakkikun. Adapun lafaz Muhammad itu adalah sebuah nama yang diambil dari isim maf'ul hammada yuhammidu tahmidan wa huwa muhammidun wa dzaka muhammadun. Muhammadun itu adalah isim maf'ul yang ditasydid mimnya, yang diperuntukkan nama Muhammad ini untuk orang yang banyak perilakunya yang terpuji, yang mana Nabi kita diberikan nama dengan nama Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam dengan ilham dari Allah Subhanahu wa taala kepada kakeknya Kangjeng Nabi yaitu Abdul Muthalib, sehingga beliau diberikan nama Muhammad. Adapun Rasul itu adalah dari manusia yang mana dia seorang laki-laki yang merdeka, yang diberi wahyu dengan hukum syara, yang mana dia diperintahkan untuk menyampaikannya walaupun dia sendiri tidak mempunyai kitab dan juga tidak punya tulisan seperti Nabi Yusa alaihissalam. Dan jikalau dia tidak diperintahkan untuk menyampaikan syara, maka dia namanya Nabi. Sedangkan Rasul lebih utama daripada Nabi menurut kesepakatan ulama. Dan hadis sahih mengatakan
bahwasannya sesungguhnya jumlah bilangan para nabi alaihi wassalatu wassalam itu adalah 124.000, sedangkan sesungguhnya bilangan para rasul itu adalah 315 rasul. Kemudian kita lanjutkan melogatnya. Wa ala alihi sareng muga-muga rahmat sareng kasalamatan tercurah limpahkeun ka keluargina Kanjeng Nabi, ay aqoribihi maksudna karabat-karabatna Kanjeng Nabi, al mukminina anu ariman sadayana, mim bani Hasimin ti keturunan Hasim, wal mutallibi sareng keturunan Mutallib. Wakila sareng menurut hiji pendapat, hum ari itu alihi keluargana Kanjeng Nabi eta kullu mukminin setiap jalma anu iman, ai fi maqamid du'ai maksudna dina makom doa wa nahwihi sareng saumpamana makom doa. Wa ukhtira sareng dipilih ieu pendapat hum kullu mukminin li khabari dhaifin karena aya hadis anu dhaif fihi dina masalah alihi kullu mukminin. Wajazama sareng ngamastikeun bihi kana eta pendapat sa'an Nawawi Imam Nawawi fi Syarh Muslimin dina kitab sarah hadis Muslim. Wa sahbihi sareng muga rahmat sareng kasalamatan tercurahkeun ka para sahabatna Kanjeng Nabi. Wa huwa halna ari lapan sahbihi eta ismu jam'in isim jamali sahibin pikeun lapan sahibin bi makna sahabi kalawan makna sahabi pirang-pirang sahabat. Wa huwa halna ari sahabi eta man jalma ijtama'a anu kumpul mu'minan bari beriman bari iman binabiyina ka nabi urang sadayana sallallahu alaihi wasallam walau a'ma sanajan lolong sahaman, wa ghairu mumayyizin sareng sanajan can hideng. Al-faizina anu baragja kabeh birindallahi kalawan kariduan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ari lapad al-faizin eta sifatun sifat liman pikeun jalma zukira anu parantos disebutkeun sahaman, dalam arti orang-orang yang telah disebutkan sebelumnya itu yang berbahagia seluruhnya. Penjelasannya dari logatan yang barusan, selain rahmat dan salam itu semoga terlimpahkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga semoga terlimpahkan kepada keluarganya, yang mana keluarganya Kanjeng Nabi itu maksudnya adalah kerabat-kerabat Kanjeng Nabi yang beriman dari keturunannya Hasim dan Muthalib. Menurut satu pendapat mereka itu adalah setiap mukmin pada makom doa dan sebangsanya, dalam arti jikalau berdoa wa alihi orang-orang yang beriman juga tercakup di dalamnya. Pendapat ini dipilih dikarenakan ada sebuah khobar, ada sebuah hadis yang lemah pada permasalahan ini, yaitu keluarganya Kanjeng Nabi termasuk seluruh orang yang beriman. Hal ini dikuatkan oleh Imam Nawawi di dalam kitab Syarah Hadis Muslim. Dan juga semoga sholawat dan salam itu tercurah limpahkan kepada para sahabatnya Kanjeng Nabi, yang mana sohbihi di dalam segi lafadznya ini adalah isim jama bagi lafadz sohib, yang mana sohibun itu adalah mufradnya, dengan mana sohabi yaitu para sahabat. Siapakah mereka? Para sahabat itu adalah orang yang berkumpul beserta Nabi Muhammad SAW dalam keadaan beriman, walaupun dia itu buta dan belum balik, yang mana baik itu Kanjeng Nabi, keluarganya dan para sahabat itu semuanya berbahagia dengan ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka al-faizin ini merupakan sifat bagi orang-orang yang disebutkan tadi. Itulah yang dapat disampaikan pada kesempatan ini, semoga bermanfaat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.